Nya, ta eta pokona mie ayam pake eta heuh. Caos naon di ieu sambal sedap naon di ieu. Sembarangan meuli caos teh ngeunah ieu. Ngeunah, ngeunah. Ya diajarannya ku urang. Hari ayeuna ngider kumaha? Hari pertama ngider kumaha? Ah, ari ngider mah alhamdulillah jongjon ngan asa paciweuh aing mah. Yo, dengekeun. Dol. Aing asup ka SMA ya abri sieun. Nah kunaon? Aya abri di sakola loba nu kaborangan geus upacara. Aduh aing arek asup era euy. Aya goreng sieun urang mah. Lain asa paciweuh tadi mah pokona asa sarua urang ogena. Sok maneh bayangkeun anak aing opat, nu ieu ka ditu, nu ieu ka dieu. Duh. Engke mah ye. Engke mah lamun mau riweuh kudu nganterkeun ka SMA ka Parigi. Aya mobil ka dieu angkutan di sakola-sakola bejakeun. Heeh, kudu aya angkutan. Ka Dedi Mulyadi upami ingin nyanak motor mah kedah aya mobil ka peloksok angkutan kanggo murangkalih sakola anu tebih. Tah kitu kuduna.